Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah orang sadayana biasa berandai. Mudah-mudahan orang sadayana diparingan kesehatan, sehat lahir sinarang bari. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Jadi biasa orang ngawas kitab ta'lim wa muta'alim. Mangga orang ngomong berasa sarangan. Biasa dibuka halaman ke-8 nu paling luhur ayat seratan wa kadzalika bisa ilmu mangga biasa siap. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa kadzalika sarangnya kutudai bisa iril akhlaki dina sasesana pirang-pirang akhlak nahu contona aljudi seperti barahan wal bukhli sarang pedih wal jubni sarang morangan wal jaroati sarang kuwaniya wat takaburi sarang takabur wat tawadu'i sarang tawadu' wal ifati sarang raksa agama wal israfi sarang lelewihi wat takdiri sarang rupak nafakak wa ghairiha sarang salian di takdir. Fa innal kibara maka saestuna takabur wal bukhla sarang pedih wal jubna sarang borangan wal israfa sarang ilmu eta haram bin haram wala yumkinu sarang moal kongan naon ataharruzu ngaraksa anha ila bi'ilmiha kecuali nganyahokeun heula kana ilmuna itu kabeh wa ilmi ma yubaduha sarang nganyahokeun perkara anu jadi lalawanan fayaftaridu maka diparutukeun ala kulli insanin ka tiap-tiap manusia naon ilmuha nyahokeunana itu ilmu kabeh wa qad sanafa jeung parantos ngaran saha asaidul imamul ajalu asyhadu nasiruddin nyaeta Imam Nasiruddin Abdul Qasim kitaban dina hiji kitab fil akhlaki dina bertelakeun akhlak wa ni'ma ma sanafa jeung pangsae saena dina karangan fayajibu mangka wajib ala kulli muslimin ka tiap-tiap jalma Islam naon hifduha ngaraksa tina ilmu akhlak wa amma hifdu ma yaqau jeung ari ngaraksa tina perkara anu tumiba fi ba'dil ahayini tina sapalihna pirang-pirang mangsa fa fardun maka difardukeun ala sabilil kifayati kana jalan fardu kifayah idza qoma di mana-mana diadegkeun bihi kalawan ieu fardu kifayah al ba'du safalina fi baldatin di hiji
nagara atau hiji lembur. Sakoto mangkagugur anil baqina ina sasesa. Fa illam yakun mangkalamun henteu bukti bil baldati di hiji lembur. Sahaman jalma yakumu anu ngadeukeun dihi kalawan ieu. Ishtaraku mangka rerejengan jami'an sakabehna fil maksami dina dosa. Fayajibu mangka wajib alal imami ka imam naon ayya murahum marentah bidalika kana itu ngaji. Wayu biro sarang maksa ahlal baldati ka ahli lembur ala dalika kana ngajina itu fardu kifayah. Faqila mangka cek hiji kaum di anna ilma ma yaqau saestuna nganyahokeun perkara anu tumiba ala nafsihi takdirina fi jami'il ahwali dina sakabehna tingkah eta bimanzilati to'ami saperti kadahara. La Buddha anu teu meunang henteu li kulli wahidin ka saban-saban hiji jalma. Min dzalika dina eta to'ami. Wa ilmu ma yaqau jeung ari ilmu perkara anu tumiba fi ba'dil ahayini dina sapalihna mangsa bimanzilatid dawai saperti ubat. Yuhtaju anu dibutuhkeun ilaihi ieu ubat fi ba'dil awqati dina sapalihna pirang-pirang waktu. Wa ilmu nujumi jeung ari ilmu nujum eta bimanzilatil maradi saperti pikeun gering. Fata'allumuhu mangka ngajina fata'allumuhu mangka ngajina eta haramun haram. Li'annahu karna saestuna ilmu nujum eta yaduru matak nama darabku wala yanfa'u sarang henteu aya manfaat. Wal harabu jeung ari mabur min qada'illahi ta'ala dina qada'na Gusti Allah ta'ala wa qadarihi sarang tina qadarna Gusti Allah ta'ala eta ghairu mungkinin henteu fayan bami mangka perlu li kulli muslimin ka tiap-tiap jalma muslim naon ayyashtagila katungkul fi jami'i awqatihi dina sakabeh waktuna ieu muslim bizikrillahi ta'ala kalawan zikir ka Gusti Allah ta'ala wa du'ai sareng ngadua wa tadarrui sareng depe-depe handap asor wa qira'atil qur'ani sareng maca al-qur'an was shadaqati sareng shadaqah addafi'ati lil bala'i anu nolak kana balai
Wa yas'alullahu ta'ala sarangyukun ka Allah ta'ala al-afwa kana panghampura wal-afiyata sarangka salamatan fi dunya di dunya wal-akhirata sarangki akhirat liyasunahu supaya ngerasa saha Allah Ta'ala gusi Allah Ta'ala anil balai dina balai wal afati sarang pancak bahaya fa inna man mangkasa istuna jalma ruziqo anu dibere rizki adu'a kalawan biasa ngadu'a lam yuhramil ijabati mangka moal kahalangan fa in kana mangka lamun bukti naun albala'u cocoba nikdaron anu tos pasti yusibuhu bakal kena la muhalata henteu mustahil walakin jeung tetapina yuyasiruhu mangka moal ngagampangkeun saha Allah Ta'ala gusti Allah Ta'ala alaihi ka eta jam wa yarzuquhu sabra sareng mere kasabaran di barokati doai kalawan barokahna kanggo penjelasanana insyaallah bade dijelaskeun dina video anu sarjana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.